Ding mah. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Sil, pangalakeun cai. Mah teu boga cai, desa cangkir-cangkir acan caina. Yuk ngalah cai ka itu. Oe, hujan tuh. Nah, poe krek hujan sakitu halodo oge. Da maneh mah make kacamata, kan kacamatana moal poe. Nyanya kocaan. Oh, juga ka itu ngalah cai. Ka imah nya, cekot emberna ieu keur ngitung. Mak, jeung ucil. Ya, ka itu bawa ah. Rek kasih suha heula jong jon ari geus panggih jeung si Ucil mah kita ngalacai uta rek kasih suha nganterkeun opak. Mak, cai teh kosong, Mak. Ih, tuh ka ditu atuh ka lebak ulah di dinya ari kosong mah. Hayu urang ka lebak urang ngalacai. Cil, Ucil itu aya nu panjang, Ucil ditu eta. Itu. Ieun ah. Oh, panjang-panjang. Naon sih? Ayo tuh itu. Tuh kabahoetan. Buru. Tewak. Si Ucil dia teh. Boga hutang ka engking. Tagih sia. Kabahoetan buru. Capek euy. Terus mana, Teh? Emang itu apa? Rek Agustusan nu main bola rame. Mana tuh cicing di dia di kebon? Itu apa? Apa? Ketinggalan informasi. Cep, Naon? aya nganyakeun. Saha? Engking. Oh, si engking. Urang teh boga hutang ka engking 1.140. Nah, atuh da 10.000 aya. Rek mayar urang teh da geus gajihan. Ngan urang teh pesen kasih abah engking teh. Pesen aya we kebutuhan pria dewasa namanya. Mana pesen naon? Mana ge cenah boga hutang ka Mang Engking. Dibayar. Tang. Encan. Yeuh, rame keneh suwe main bola ek aja mah. Rek. Hayu atuh kurang ditraktir. Hayu. 10.000 meuli baso. Hayu atuh. Make cuangki. Heeh. Yuk.